seni olahraga jeung sajabana heuh cenekna mah urang ronjakeun dina sagala rupa widang kagiatan utamina tiada hari tanpa penghijauan. Betul, betul. Kang Nyai sumuhun. Alhamdulillah ayeuna mah boga gawe di dieu teh aing make jeung kabeuli HP nanti. Perhiasan renceum. Heeh, make jeung bisa nge SMS. Heeh. SMS-an we teh lumayan. Nya marukana sagala kabeuli ayeuna mah sawah. Alhamdulillah dina tani teh ayeuna mah mecekil bibi teh. Oh, apa aya eta atuh ayeuna mah. Alhamdulillah da puguh wawuh jeung pupuk kujang. Pupuk kujang. Nya. Kompetisi. Momo ayeuna mah make jeung aya NPK sagala NPK kujang 30 genep 8. Batur. Eta teh leuwih nguntungkeun aji. Cukup we ku NPK. NPK. NPK kujang 30 strip genep strip 8. Leuwih untung teteh. Betul. NPK kujang 30 strip genep strip 8 teh nya eta pikeun pare. Pare. Jadi teu perlu deui make tambahan pupuk tunggal lainna. Heeh. Sekedah. Pupuk organik kujang jeung NPK kujang teh ngaronjatkeun produktivitas hasil pertanian. Ha? Mampu memenuhi kebutuhan padi Anda. Tagening gitu. Pupuk organik kujang jeung NPK kujang teh nyaeta diproduksi ku teknologi anu mutakhir. Mutakhir. Ha? Dijieunna oge tina bahan-bahan, tina unsur-unsur anu dibutuhkeun ku tanaman. Dugi ka bisa ngaronjatkeun hasil pertanian anu mecekil. Mecekil betul. Pupuk kujang. Pupuk kujang. Iya. Barokan teh. Pare teh baranahan ku eta mah. Mecekil wae asih. Iya. Pupuk kujang. Heeh, alhamdulillah aji ah hirup teh nya. Tah kitu aji hampura nya aji. Ai hampura teh naon dumeh ayeuna mayunan sasi Ramadan. Nyaeta hari pembakaran. Pembakaran naon? Aing ngaran-ngaran hari pembakaran mah pan eta teh panas aji. Panas kitu. Tong boro hinga urang manusia anu dimulyakeun oray we oray manehna teh puasa. Puasa. Tina hasil puasa manehna jauh megar we kulit anu anyar ganti. Ganti kulit anu anyar bener. Model hayam pan puasa teteh keur nyileungleum teh. Panas awakna asa kabakar. Jadi we guna nogna megar. Meni aya gunana eta hayam ku puasanya. Ih kadenan komoda jalan. Ceuk hadis oge kitu. Kumaha lah. Hoy runas an pauhum linas. Naon teh? Jadi panghadena jelema nu aya gunana deui keur ka jelema cacak hayam tah. Tadi nya bener. Manya aya jelema eueuh gunana. Eueuh pikeun. Nyai. Oh bener teh, bener. Tah kitu hileud. Hileud kumaha? Hileud aya ngabuleun maneh geuning tapa teteh ku ayana tapa panas. Pepuasa puasa di mana geus panas manehna jauh geleber jadi kukupu jangjangan. Oh eta bisa hiji ta ayeuna manusa puasa dina bulan Ramadan naon hasilna nya eta kembali kana fitrah na oh idul fitri tuh balik deui kana kasucian anak kulu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih bersih. Nya malahan dijamin jelema bersih hate mah ceuk dawuhan Allah oge qad aflaha man zakaha. Ha di dinya domirna pan kana hate. Kana jadi bagja pisan keur jelema anu geus nyucikeun hatena. Betul. Tuh eta diraku teh ka harti. Ka hartos. Pada tamat puasa numawi ka neng-neng ka gadis-gadis urang Jawa Barat ulah ka sorang deui kalalampahan mode bibi. Ulah. Nya baheula neuk teu leuhur meulah jangkung jantung ngagurat taneuh cing saroleha gadis-gadis urang Jawa Barat nyai amin amin mulih sakola atuh siangna bantoskeun ka peryogian rumah tangga tuang ibu tuang rama nyeuseuhan ngumbah wadang istrika sontena sumpingan pak ustad pak kiai pak ajengan taroskeun bagbagan agama eta teh ajengan kiai teh pewaris nabi aji sumuhun eta nya tah kitu atuh pamudana entong merkosa hayang mah kawin era nya era teteh kaituna panjang urusan cemar
Aji. Pulang. Oh gitu ti acetnya. Oh sae. Mudah-mudahan buru-buru rengse ya kejadian di negara urang di rasa garupana. Amin. Amin. Ya. Burukan teh. Aji. Pulang. Pulang. Alhamdulillah ya kagegelan ti Pak Dada. Pak Dada. Pulang. Rokok. Laras. Muni numpuk ya. Ti Pak Haji. Pak Haji Sidik. Ti Kang Wowo. Eta geuningan. Ya. CS Bibi di Palili Permadi. Palili Permadi. Nya, itu pada Dang Nasir deh. Sekarang pada Den Rumaji nuhun katampi rokona. Mudah-mudahan non lupa cita-cita nacing dikabulnya aji. Amin. Nya, sah. Oh sakit tuh ti Bibi Maji nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arya setia kika iring sedanten pasukan pada ngajuk-juk negara terajutisna ya tapi kenewak raja negara terajutisna Prabu Nalaka Surabuma nyata Raden Sutija tadi Jadi tua tunai.
Seni musik kaning ati halirku sukma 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 kamu lepas tak ingat dan rasan lo yujun ke pribadinya mere mawe kasa sama neng tepi anu gali sias-sias pahaji dan jemut mama lakuni ngajalan utama pengapa tokan agama ya nama geni nama namu mulai kasemian Pak Haji Sidik Dei ilah ukura rasa hari pagi berani dipatret ayam Bandung maksud dengan tujuan wujudkan para satwa mangga orang sami-sami ngajung-ngajung ibu Yani sepuh abdi darajat ku budi anu utami di sarangan mana suci ibu Hajah Nini mejel saking prawiwaro kelalangan melkat ya ampe ya ampe ya sekar pinuji sekar jebar kastore jebar kastore teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa emutanana Prabu Batara Kresna sanajan bari jeung Batara bari raja da yakin ieu dua putra bakal ngemasin patih tumekaning perlaya tapi keadilan tetep dijalankeun ya tapi kenyang kalak Prabu Nalaka Suraboma anu kapungkurna sateuacan jadi raja teh Raden Sutija anu dina dagetieu ieu
Raden Gatotkaca nampi pansenti Prabu Batara Kresna. Sami mepek balat pikeun ningker nagara Trajutisna. Nyediayakeun duta heula. Nanging tetep ieu Prabu Nalaka Suraboma bakal ngayonan yuda perang dibatan serah mongkokan kitu kahayaan sami kidua pula pihak kanana mepek balad sikap pedang tamsin gada berita rasa panalibu di masing-masing angkatan dikerahkan iya kukituna Raden Gatotkaca kairing ku pasukan Garuda Ngapakti melajang tengah. Raden Antarja kairing ku pasukan Silaradenok tika satriaan Silaradenok. Atuh Raden Jakatawang oge sami di pasukan Sumur Jalatuna. Anu aya di tapel wates antawis Trajutisna serang tinggal dalih. Dok, hempak merbayak sakemah-kemah. Ngantosan sumpingna duta. Nyeta Raden Antarja anu dedeheus ka Prabu Nalaka Suraboma. Dok, tekantun kautus ku Arjuna nyeta Abimanyu ngiring Anil. Leh. Malih tetebih di pawongan Semarura Kudra Pawana Astra Jingadawala. Ya, kulang. Nah, kajadian teh su. Beres kajantanan teh wae. Kemah itu nepi ka merbayaksa. Perang deui wae, Ujang. Rupina ari kieu carana mah uang. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong kitu Ujang. Ih, katernan. Ieu teh pikeun demongkeun hukum adil teh kieu. Hutang pati hartosna dibayar pati. Sumuhun. Ras ku Gusti Batara. Anu nandasa putrana, putrana kene. Ih, katernan eta. Tada teuing manahna ucu. Sumuhun. Kitu geuning gogoda kana luhur wibawa jeung komara asa kurupi-rupi wanya saolah-olah diuji deuleu ieu oh ka tadang tos cing ka dia kitu kakang lain oh sae misah-misah eta itu misah-misah naon pakarang-pakarang oh akang teh oh pakakas perang sumuhun anu bade digunakeun sareng teu bari sanjakan da puguh ieu juragan Abimanyu ge ngiring di Perengkawati ieu oh kitu akang dah leres ngiring nantoskeun nasib dina dina abong dunya jadi panggung sanewara sumuhun leres kang areng hek kana nya jadi solusina teh perang aya teh jang oh kitu akang tetiasa badan perang jalan teh eta kuna ku tega eta nanda saraka na nyeta Raden Sama sumuhun dugi ka dicacak raja pati mutilasi teh ieu sumuhun raja pati mutilasi paruringkah hirup ada mai di gawe sistem kontrak dengan Ayah bahagia pepe tak mulut
Ayah. Jembu. Jemune kuning wae Mas Haji Siti. Pak Kades ada ayah dicurekkan. Jembu jemune kuning wae lawas ketemu maning Mas Siti. Ayah. Ketemu maning wae lawas. Jembu, jembu, jembu alas palimanan wae, Mas Resan Suhara. Ayah, kagak mati di sini. Jembu alas palimanan wae, selamat kulup kidanan. Mas Otik RGP, Mas Haji Nana, kulak ke dalam, aduh. Atas nama kita ini atas kulak atas rahmat kita. Nelapur di campur. Iwak pindang campur daging, Mas Pilo campur daging. Suka berdaji apu, tinimbang dijajah maning. Mas Gadang Baja, Mas Asep Sule dijajah. Pak Haji Siti. Wala-walang ulok kisi hampi oman. Ulok ibu ning tali mangsa. Ay pangkoda sarkang wowo ayah. Ayah jadi pasang. Jangan Pak Haji Didin yang kuningan Pak Haji Didin. Aduh. Ayah. Gunir petas kebuni. Bami lara opo obat tembai. Pak Haji tak tahu lihat. Aduh Mas Haji Didin. Ayah burung darah burung merpati aduh Mas Neden Gumaji awas lara kepati hati belum danas di pangan kalung bayi. Ayah, ibu aja harus liobat hati panas di kawai uang dadang sari jati aja nang aja nang hari manis Mas Haji dadang mesir hilang. Wak damang kulan. Hmm? Wak damang. Wak. Semohon. Mejeh, Jang. Ih,
nuhun ari sehat meuwat. Bagja ucu. Oh, naik sebat bagja kumaha riwa kulan. Oh, sagede ngeunti wa dek neraskeun lalampahan teh supados parduka samut sunat kalampa. Ih, atuh kanten. Lalampahan ngawayang dugi karengsena sumuhun. Atuh wa bade sanuk-sanuk ucu. Ih, kantenan kacida saya mah wa. Pan budaya urang mah kitu, kedah nete taraje ninca kamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curuk walungan mapai wahangan mipit amit ngalak menta. Sumuhun. Landung kandungan lair aisan malapah gedang kaituna abeh teu melengkung bekas nyalahan. Ih telepat. Telepat wa budaya urang mah Sunda kitu. Marancahan kaayaan dina raraga hari ulang tahun TPRI Bandung anu ka-48 terapat dua ayeuna ngagelarkeun kasenian urang seni tradisi utamina wayang golek. Wayang golek wa eta ulah anu cenah mah ceuk sabagian jalmi yen kasenian wayang golek teh geus melempem geus morosot cenah wa aya nyarios kitu tagewa tapi da teu kitu da saleresna mah lain kesenian wayang golek anu melempem tapi apresiasi nu nonton anu naek anu ngaronyak anu ngaronyak jadi meureun dalangna teu bisa ngimbangan teu tiasa ngigelan jaman teh eta anu ha apan tadi oge okay, aingaran-garan seni mah tiada hari tanpa inovasi, tiada hari tanpa kreativitas ya ujang. Subuh. Apa arti sebuah nama tanpa karya? Tanpa karya betul gua. Eta delapan. Jeuk urang kaler teh mah no action talk only. Naon eta teh hartosna teh. Jadi hartina teh ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, dan nu penting mah kanyataan. Kanyataan. Nu penting eta. Beh ditungna tina agama yen anu katampi ku pangeran mah lintang ti amal. Sumuhun. Nyeju. Yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Golos atuh kantenah ulah telepat buat teh. Ku digelarkeunana wayang golek ieu ngabewarakeun ka warga masyarakat sabudeureunana sumuhun wa. Ieu TPRI Bandung teh nya eta sering ngagelarkeun budaya-budaya lokal. Budaya-budaya lokal. Kantenah kor pendidikan formal dulu. Dai di Jawa Barat mah nepi ka UA pendidikan teh nepi ka SMP ge biheung. Eta atuh puguh we tinggaleun. Tinggaleun ku alam canggih kieu. Heeh, komo ayeuna geus jaman oh. Cu internet teh internet Facebook-Facebookan baheula mah dipake ku badan intelijen negara Amerika. Amerika. Tayeuna mah geus bebas. Meureun di Amerika mah geus canggih leuwih ti kitu. Sumuh. Ha. Gara pek mikir si lalayu. Leres. Eta ulah mah ulama. Heulaanan budaya Sunda teh nyaeta pangkolotna budaya teh bahasa bahasa Sunda tadi saur ibu direktur utama TPRI meni geus jarang cenah ngadenge budak ngora punten atuh kalangkung atawa kumaha dararamang sadayana calikeula atuh. Teu aya, ayeuna mah geus ampir leuleungitan ucuk. Sedengkeun ari budaya teh anu aya patula patalina jeung peradaban. Peradaban. Geus ampir jati kasilih ku junti. Tah, eta jati kasilih ku junti. Ari kurungna kurung titiran ai manukna buleut. Tah eta. Cudog-dog tinggal dangdut.
tinggal iga. Ya cuk. Tinggal iga. Cuk dog dog tinggal dangdut. Tinggal iga. Ya cuk. Tinggal iga. Tak itu ujang sae. Nya eta ieu TVRI Bandung teh gawe bareng sareng Pemprov Jawa Barat. Pemprov Jawa Barat. Pemkot Bandung. Dan PT sareng PT Pupuk Kujang Sumuhun. Pupuk Majemuk. Majemuk. Dengan komposisi jeung kandungan terbaik anu mampu minuhan kabutuh pare anu aya di urang. Anu aya di urang cocok pisan teh teh urang. Oh. Sareng pikeun ngaronjatkeun produksi pare nya cu. Sumuh sareng petani di urang. Bangga peuting ieu wa. Ih kan tenang. Urang pake ajang silaturahim nya cu. Amin. Amin. Man ahaba ayub satolahu pirikihi wa yun sallahu piasarihi pa yasirohimah. Jadi saha-saha jamaah anu resep karena eta atawa micinta kana silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. Da geuning ku ayana kasenian wayang golek teh itu nu icalan nepi ka parangpang kitu ulun. Anu tuangeun nu leueuteun nu angeun. Aduh. Sacara teu langsung ieu TVRI Bandung teh mukakeun lapangan kerja dina peuting ieu. Betul. Betul sekali. Laras. Nya cuk. Laras wa. Nuhun wa. Ka Bapak Gubernur, ka Bapak Wakil Gubernur, kula warga besar we Pemda daerah tingkat hiji Provinsi Jawa Barat nya cuk. Atuh ka Bapak Haji Dada Rosada kalih Ibu Bapak Walikota. Kula warga besar Pemda daerah tingkat 2 Kota Madya Bandung. Sumuhun. Nuhun. Wa. Kupangrojongna. Kasumpingan urang reueus ku Pa Haji Dadang Nasir jadi panggung we. Saha? Pa Haji Dadang Nasir wa sareng. Hor Pa Haji Dadang Nasir. Sareng Padeden Rumaji. Sareng Padeden Rumaji sumping. Nuhun, nuhun, nuhun. Sareng di panggung ya cali. Oh. Bejana cenah rek jadi panganten pade pangan. Oh. Cina pika di istrena nana. Nikahna teh kaping 29 nikahna. Oh. Urang doakeun eh ku urang sareah. Urang pada nyawer we. Pada nyawer ku abdi. Tak kitu cu. Nuhun ka Bapak Kapolda. Leres. Bapak Panglima Kodam 3 Siliwangi. Sumuhun. Bapak-bapak Kapolres. Bapak-bapak Dandim. Nyacu. Sumuhun. Kasadayana we. Ngahaturkeun nuhun wa kengeng Widi ngagejerak ieu di dieu. Ih, atuh kan benar wa. Nyacu. Atuh kadulur-dulur wa dulu itu amuing. Dikawit Bapak Haji Sidik, Bapak Haji Ibrahim di Warung Bandrek aya. Bapak Ali di Polda itu di Unpad oge aya. Palili Permadi. Dalang Oden Kades Cimenyan. Bapak Yayat Taryat HPDKI tanyakan. Sumuhun wa. Bapak Ade Maman Cikawari Cimenyan. Asep Obon HPDKI Pasir Luhur di Cimenyan. Atuh ka grup pencaksilat Gajah Putih ka Kabupaten Bandung. Dawa di Gajah Putih teh jadi penasehat sa Jawa Barat. Sakapeung wa teh sok ngiluna rompet. Sakapeung ngagoongan. Bapak Adang Suryana ayah Kades Cilengkrang. Pak Asep Sule di Cilengkrang. Bapak Haji Kohar Cipadung. Cipadung. Dadang Baja Dadang Cilengkrang. Cilengkrang. Tatang Cikadut Sarang Api Oman. Sarang Api Oman. Kang Haji Apo. Kang Emping, Banar Lauk, Tilingar, Cicalengka. Cicalengka itu. Pak Haji Tatang Ruhiyah, tokoh Panyanaan, Cimenyan.
Ibu Hajah aing rohaeti ka Des Mekar Manik aya. Aya. Sang Haji Ipi. Padadang, Padadang MUI Cumenyan aya. Oh, oh. Bapak Oyin tokoh Cimenyan. Pak Syekh Turyana Kades Mangunjaya. Sumpi. Pak Kadar ti DPRD Cilincrang aya. Aya. Tuh nuhun, nuhun ngiring ngarojong. Tah kitu. Pak Haji Deniru Kada aya. Oh, nuhun cu. Aya ku bagja peuting ieu wae. Oh, kapanah sadayana para sesepuh. Pak Asep Wawan ti genep salapan aya. Salapan aya. Oh, nuhun, nuhun. Katampi rokok na kuwa. Atuh Ibu Ilis. Paraji ti Giri Harja Sumpi. Jeung Ibu Ilis. Oh, mi hape anak kuwa we kitu cu. Sumuhun. Ka urang Cimenyan. Cilengkrang. Cilengi. Oh. Da ti Cimenyan ti Cilengkrang mah. Wah, sagala rupa oge maksudna teh kumaha ceuk Abah. Kumaha ceuk Abah? Heeh. Ceuk Abah ngaler-ngaler. Heeh, mi hape we anak kua dadang Nasir deden rumaji kitu nya, cu. Eta teh putra uah. Ih, marukana. Beres. Tah kitu, cu. Nuhun. Ngawilujengkeun deui nagara urang anu ka 65 engke hari kemerdekaan Republik Indonesia nya, Jang. Atuh ngawilujengkeun deui urang sadayana salaku umat Islam mayunan sasih Ramadan mudah-mudahan cingkiat dina nggoni ngalaksanakeun ibadah saumnya cu. Amin. Ho. Oh. Oh, syukur ya. Pak Haji Nana Cici Muncang aya. Aya. Banar sapatu. Banar sapatu. Oh. Geur Cici Muncang eta padamelna di pabrik sapatu di dinya. Nuhun, nuhun, nuhun. Ujang? Ulang. Bapak Haji Maulana. Maulana. Di Sinar Mukti Taylor Soreang aya. Aya. Nuhun. Deureunana anu nyakseni pagelaran wayang golek boh anu aya di dieu dugi ka hempak merbayasa mugia paranyang Yuswa Aragung Mili. Amin. Amin. Wah. Ya, Cu. Sumuhun. Atuh nu icalanana moga-moga cing kapetik hasil kalabuah ku jalan di ical. Sumuhun. Atuh anu ngadangukeun kalayan anu nonton dina TV na sewang-sewang. Katena. Sete terus TV RI Bandung. Oh, katena. Ya, Cu. Sumuhun. Oh. TV nu urang teteh. Pak Ude ti SPSI. Sumuhun. Wilujeng tepang nuhun, nuhun, nuhun. Marurang kali ti STSI seueur. Wah, nempel. Nempel di pangarepan. Heeh, nuhun, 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 nuhun. Heuh, sok. Ronjakeun seni urang teh nya, Cu. Sabab naon? Heuh, anu nakis budaya-budaya deungeun teh da jarang atuh ai hiburan di urang mah nepi ka saputing. Wah, kadenak. Nya eta teh pikeun nakis budaya deungeun nyerep ka urang anu teu luyu jeung adat urang. Budaya urang jeung adat. Deh, angin ngahiliwir di leuyeu. Teu biasa geuna. Heeh. Angin ngahiliwir urang. Bapak Haji Kawal aya. Aya Pak Haji Kawal. Direngrengan Pak Alif. Heeh, nuhun nuhun nuhun. Kang Wowo. Kang Wowo. Kang Wowo. Bapak Haji Bang Sulaksana di Bekasi. Bekasi. Eh, nah besara rumping geuning di mana-mana ieu teh. Nuhun, nuhun, nuhun. Nuhun. Eta Pak Ading Cih Hamulu Garut wa meni. Pak Ading ka dieu. Heeh, nuhun nuhun nuhun. Cu. Tah bilih nyangkolong kana waktos atuh wa. Leres. Ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika kabingahan kana pangrojong ti sadayana dugi ka hiburan lancar dina wengi ieu. Sumuhun. Nya cu. Leres. Urang teraskeun deui we, cing jang. Nah, Kakang Siling ka dieu kitu cu. Oh, gua mangga. Bade hiburan. Biasa aya jalukan si eta mah kudu jeung lagu. Disarengan ku ngajimplak keneh mah. Hah? Disarengan sapu lagu. Oh,
Nah, ibu. Bari omat kitu kakang seuleung eta bibinihan ti bapak wali kota urang tancep-tancepkeun di dieu. Tancep-tancepkeun kayaknya urang mok ningkatkeun penghijauan. Tiada hari tanpa penghijauan. Betul. Eta teh lumayan teteh. Atuh kan bisa pinuhna tutuwuhan dang daunan hejo lemok teh ucu bisa nyerep polusi. Polusi teteh wae. Heeh. Nyerep polusi jadi sehat we karena jantung teh. Hayu babatan. Sok jang. Omah. Mujehna waktu ayeuna teh nya eta wayah kieu mah cai kiruh. Oh, ti kiruh. Ai ti kiruh teh naon wae sok banjir naon. Saya kiru nusok diinum. Oh, cikopi. Nya jadi lagu, lagu nanti jadi cikeru. Cikeru, cikopi. Nah, cikopi. Oh, nah, ayo Allah masuk hari meli. Sila ingin teh salah tu ingat tu. Mana? Sok cu. Urang ngawilujengkeun ieu ka TVRI Bandung anu ka 48 sae. Heeh, Cikeruh jang. Cikeruh, berarti nu ngarak ketunu. Thank you.
Kacau. Makanya disebut kacau. Alok sakitu amisna ngeureunkeun dari mana we? Sakitu nepi karang. Si keneh eta ceuk bapa tadi. Naon? Kokohkeun persatuan jeung kesatuan ulah rek pakia-kia, ulah rek patongong-tongong. Ulah rek pagirang-girang tampian. Ya, ajak Jawa Barat mah kudu kieu. Sareuneuk, saiga, saparipola. Sabobot sapihanean, sarasa. Sabobot sapihanean. Mun ceuk urang Jawa mah. Naon ceuk urang Jawa? Ingarso sung tulodo. Sik Malik nu anjeunna kabeh oge. Ya, ya. Naon cing salian barang-barang lain nu anjeunna? Jelema mah ukur pupujian jeung pupujieun. Sagalana ge nu anjeunna malah heuh Allah oge ngadawuh nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararane. Nu rek dipalalungi. Dina surat Ar-Rahman geus sok. Sabawara kali di. Nikmat kami nu mana? Da jeung nyanan sok boro nu kadenge nu katempo nu katinjak ieu diri urang ge da urang mah teu milu ngagenut-genut jajantung. Benar ya, teu milu ngalirkeun getih ti luhur ka handap tina urat kana jantung. Ngiceup teu diolian. Pek pikir. Ayeuna leumpang teu make piriwil bisa leumpang. Tadi dieu meureun artina la haula jeung teu boga naon-naon urang mah. Sumohon. Usik diusikeun, malik dimalikeun mun wayang mah. Daya upayana dina. Ya. Benar kan? Oh. Jeung eta barang-barang Allah di dunya ieu eueuh nu leungit hiji oge. Kata aya di geuning itu kai kaleungitan. Eta mah di nagara atuh ieu mah bumi langit sawarga neraka ieu mah nu Allah. Da beda geus sok antara urang makhluk jeung nu kagunganana. Beda kumaha? Bedana teh kieu aya ceuk jelema mah pan hiji tambah hiji teh dua. Dua. Ceuk jelema. Di mana-mana teh. Ilmu pasti teh. Tapi ai pangeran mah bisaeun hiji tambah hiji bisa 17, bisa 15. Ah, moal bisa teh sarua we. Naon? Sarua we ari teh hiji. Ah, sidik alo mamaha dina sagalana bisaeun. Hiji tambah hiji jadi 17 atau 15 bisaeun. Lamun bisaeun buktikeun. Boleh. Saya berbicara itu berdasarkan data-data yang otentik. Cek buktikeun. Numacak bangsa urang teh lolobana mah doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris. Hiji tambah hiji bisa 17. Kumaha carana? Contohna, pek nuna hayam hiji nu jago tunaan deui hayam hiji. Tungguan setahun jadi 17. Itu anakna bener. Dua tambah dua jadi dua bisaeun. Cek jelema mah ilmu pasti dua tambah dua teh opat. Tapi ieu mah Allah bisaeun. Tiasaeun dua tambah dua dua. Da kumaha oke jeung. Sok tuna nuna careuh dua. Tunaan hayam dua. Angere careuh dua. Da hayam mah beak di hatay. Eta bener kan. Allah teh aya eta kaumulan. Tuh. Ada maha nyebut Allahu Akbar tentong dina sungut wungkus ya teh kurjeung hate rata-rata geuning Allahu Akbar awas nu heueuh da dahya hate mah lolobana mah lain Allahu Akbar
berai teh kadeuleu pangabutuh ka hayang ka mung numpuk dahulu. Nya. Jadi we kaituna teh kredit teh. Lumatak loba doa nu teu dijabah. Hayang untung datang rugi. Hayang cageur datang ripu. Hayang salamet datang cabrakan. Da gelombangna teh sarua. Tuh. Akimi sholat, adegkeun sholat. Batur mah geus ngadeg-ngadegkeun tuh di unga-unga posisi ngadeg-ngadegkeun tower. Tower, bener mah. Nya. Batur mah sanggeusna ngadeg-ngadegkeun tower pan babari bangsa urang komunikasi. Kanu jauh. Ngaliwatan HP. Dek SMS, dek SMS, dek nelpon biasa. Kadar eta cenah HP na rupa-rupa dek produk naon bisa bae cenah eta kartu na dek as dek mentari dek simpati cenah eta teh nyamuk meureun eta teh pulsa na teu dibayar meureun teu dicas patuna teu tah cenah urang salat dilaksanakeun tapi sangsara terus boa meureun sia teh tara zakat nya tara dicas tara daek silaturahim tara daek katanya ka kiai ka ajengan pan diwajibkeun ngan ilmu teh ti saha we tenang nya bener kan bener dal kuduna mah panina keterangan mah ilmu tuntut dunya siar ieu mah ilmu tuntut dunya tegableg ilmu tuntut dunya kaituna teh nya eta melengkung Bekasi Barat. Hayes Bekasi Alahan. Bekasi Alahan. Kitu teh nete semplek. Da kitu nete semplek nyak waduk. Kitu salah kieu lain. Tong nyalahkeun pangeran sagala rupa oge. Salahkeun mah pamajikan. Da urang ai keur salat geura ihdinash shiratal mustaqim moga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng ku Allah geus dituduhkeun sia nu mengkol belok deui belok deui bener bet meureun hese di lalempengna hese di lalempeng sia teh hate teh hate teh meureun wangkelang we urang wangkelang bedang beras beuheung sidik ya TPRI Bandung teh deuleu lain waragan saeutik pikieun teh lain baragan 3400 pendukungna kuku kujang Pemda Pemkot dan Pak Haji Dadang Nasir Bapak Haji Deden Rumaji Pak Haji Sidik tuh bilih Pak Dadang Nasir bade masihan kopeah ka abdi nomor 7 nomor 7 kami terabdi kami saya hulu panayagan oke sami nomor 7 nomor 7 jumlahna teh 50 ai nomor 7 teh kang seueur penggemarna apan ai ai langit teh pan 7 lapis nya poe 7 saminggu 7 poe 7 poe tina beuheung kaluhur 7 liang. Cing. Sok, panon 2, irung 2, celi 2. Genep. Tasungut 1. Duh. Danu 2 deui mah pembuangan di handap. Eta mah dibawa. Eta mah knalpot. Tong dibawa nu 2 mah teh mah pamiceudan kokotor. Duh. Paribas. Kita ingat. Paribasat. Aki-aki 7 mulut. Tah, aki-aki 7 mulut turunan. Aya paribasa cenah eta mah dunya teh dunya, moal beak 7 turunan. Mahi kana 7 turunan oge. Acara naha imang cepo sangsara? Da aing mah turunan nu ka 8. Tetek sangsara. Jadi beakeun nu ka 8. Beakeun. Mun kopi mah kari dadakna teh. Aing rupa-rupa. Mimpi tu ya, mimpi 7. Mimpi tu tah. Pitu teh artinya 7. Madat madon main maling. Madat madon maling main. Mateni. Ma naon mateni? Mangani. Manat. Tuh, M teh M 7. Nya. Mun aya narkoba madat rokok meunang 7 bungkus aing.
Tuh. Tuh, bos. Gitu cek yang oke. Hari cek tengah wayang kita di tanggal 7. Oh, panayana teh di TVRI teh tanggal 7. Ya. Gitu. Alhamdulillah Gusti Yang Maha Agung. Moga-moga TVRI Bandung tetap jayanya. Amin. Ayo urang tingkatkan kreativitas urang geusian ieu TVRI Bandung teh ku urang. Kandana. Sok pikeun ngoronjakeun karir urang teh sok. Dina media elektronik TVRI Bandung. Pintu terbuka. Pintu terbuka regres. Itu kuayana TVRI Bandung teh. Ngan dua alternatif lamun urang magelaran dina TV dua alternatif teh kieu lamun alus urang teu kapalang ka itu na bakal payu. Ngan lamun goreng ngawayang dina TV sarua jeung meubeutkeun maneh kana susukan garing. Tah lumacak kudu aya badan sensor teh di dinya. Kenang di jempe-jempe. Iya, nunggu truk teh. Lain kemana? Nesmung di Banyolan, mas sensitif. Lain mung di Banyolan, lamun des Banyol jeung aing intern. Ini kan di depan publik loh, kayak racun. Ya. Tempat cekaka nggak tuh di urang mak kudu. Kudu asa kampura dan awan oge geus menuju karena sukses teh kudu hampuraan. Eta oge. Ulah saeutik dikagedeukeun ngewah lah. Kahayang aing teh heung aing teh prioritaskeun cing rarumasa. Rarumasa kumaha ari Akang? Rarumasa da dimimiti panayaga nepi ka dalang wah. Iwa teh ngagulak-gilek ladang aing sia teh. Tapi heuh dipikir mah kakak. Lumangsiun moal aya sia teh. Iwa teh ngagulak-gilek ladang aing. Benar. Rumah sakit jasa. Heun ku kitu eta ka Inggris geus dua balikan. Dua balikan. Prancis tilu balikan, Jerman, Belanda, Amerika. Amerika apa-apa sa Amerika. Dibawa ku cepot lain menang lain mayar urang teh ka itu teh kalah dibayar. Dibayar. Tuh. Baik pikir. Hari bisa kalkulan Timur Tengah teh. Hayu datang ka itu teh. Nah, okay. Para rego we sararea. Teu bisa ngomong beta. Ada urang Inggris mah para rodo atuh. Para rodo kumaha ya, Kang? Para rodo. Moal ge maju ai para rodo. Teu becuseun basa Sunda. Alah. Eta aing mah aneh di Belanda saya gini. Naon? Aing keur sare di hotel teh trok-trok-trok ketrokan panto. Brai teh dibuka urang Belanda. Urang Belanda, Pak Joni ngaranana. Cek dewek teh, good morning. Good morning. Pak Joni teh inget. Efek teh ngajawabna teh, tong morning cenah. Kitu. Ngomong basa Sunda. Kumaha calalah geur cenah urang ditu? Kitu. Aing molotot teh kitu. Para jumut. Good morning. Alah, eta di mulana si ngoreng euy. Urang Sunda teh ditu. Beni ngaranana teh abdi teh cenah baheula gungclo. Kitu. Berjaman lalajo wayang teh waktu jaman Abah Sunaria kumaha aya kene? Di geger kalong nyoba lo teh. Geger kalong. Alah, eta mah aing harita mangkaning harita teh poenan dek balanya. Bener. Balanya. Kamu. Di urang mah. Cing teh pabeni omat ulah nyarita Sunda engke bareng jeung panajagan. Tarurun caritana aing teh pangluhurna. Bring caritana balanya. Eta pabeni ku aing di kaleng. Eta cek si Ana di tukang. Di kakaleng teuing pase eta si goblok de baheula mah ngajajah ka aing. Eta Pa Beni nyerenge. Kan ngajawab.
Alah, aing era anana takut harita. Abdi geus teu naek sare 2 poe. Aing pek teh abus teh ka restoran. Kabeneran aya goreng asin. Mureun poho pa Beni teh jeung ngomongna aing teu pangluhurna. Bring ngacaritana baranya. Eta pa Beni ku aing di kaleng. Eta ceuk si Ana di tukang. Ah, di kakaleng teuing pas eta si goblok de baheula mah ngajajah ka aing. Eta pa Beni nyerenge. Alah, aing era anana takut harita. Abdi geus teu naek sare 2 poe. Aing pek teh abus teh ka restoran. Kabeneran aya goreng asin. Mureun poho pa Beni teh jeung ngomong Sunda we. Tah, kana kabeuki urang ditu mah da nukieu patut. Eta mah si Ana da teu deuk dahar ruas we. Hiu. Yeun di arah urang si goblok. Alah, ampun. Dan nu maca kurang kaleuwihanna kitu deuh. Pangalaman ya kan. Rupa-rupa Universitas Indonesia aya oh bahasa Indonesia di komodi Inggris mah ka Oxford nantinya urang mun di urang mah ITB na teteh oh ah ka apruk bahasa Inggris ka apruk dibawa ku si cepot ku akang dibawa ngalayang itu nya Alhamdulillah euy dalang nu geus karolot teh model dewek araya keneh. Araya keneh geus sajajar. Di antarana Bapak Cecep Supriyadi, Pak Haji Cecep Supriyadi ti Karawang bisa keneh ngadalang. Biasa keneh. Bapak dalang Dede Amung Sutarya jagjag keneh. Pak Dede alhamdulillah panjang usia. Masih keneh jagjag heuh araya keneh. Aya keneh. Malah engke mah di Unpad kukersana Bapak Rektor Unpad. Sumoho. Nya cenah urang ngayakeun dalang tilu dalang kolot wungkul salalakon ku tiluan. Di antawisna. Bapak Cecep Supriyadi meureun Pak Dede Amung tilu dewek. Urang nyeun hiji sejarah. Ulah cara baheula cenah dalang teh sili telu. Dajeng nyana baheula mah geus sok. Sili omongkeun baheula. Sili omongkeun dalang geus tak kurang pendidikanana teh eueuh. Ayeuna mah untung kurang ngahiji. Kak itu penayagan coba heula mah porontong nih. Kada tangan urang teh tuh cenah nu rek mawa kakadeun. Ayeuna ngagrup ka dieu. Dititah balik deui eta oge ku aing. Nya. Pajarkeun teh ah kajian ngabeca we. Alah. Wah, Kang Ener. Hari Ibu Hajah Nia aya. Aya. Garwana Bapak Haji Dadang Nasir. Aya. Geuneun nonton di Net TV. Garwana Pak Dede Nu Maji ge ngiring ka dieu. Alhamdulillah nuhun. Ujang Cepang ah. Hah? Bener. Yang ah? Alhamdulillah tani dewek oge mun cekil. Ayeuna teh. Heeh, da aya pupuk kujang. Sakange pupuk kujang. Oh, ulah lalawara deuleuh. Hijikeun jeung pupuk budak. Nya. Lumayan jadi produksi teh ningkat, produksi pare. Sumohon. Heeh. Hoi. Karunya ka pun bojo eta Eli pangnyatakeun. Nya. Alah, ai ibu nenah can kulem gitu ibu nenah. Ku Eli geus can kulem. Muni Agus ya boga si Eli teh. Ibu Eli, Ibu Cici hayanya. Alah. Kan rek perang ayeuna teh kan. Doak dang, ya. Eta pembunuhan mutilasi. Wah, eta Kang. Juragan Samba teu dicacag maot teh teh. Biadab Kang. Dicacag atuh. Mutilasi. Eta diteteangan sabaraha minggu teu panggih aya pek teh gorehe teh geuning adina. Dumeh misah indung. Dumeh geus jadi raja. Ada Sutija mah ti baheula ge memeh jadi raja ge galak. Oh, galak eta. Hancip di teungeulan. Ampang leungeun. Dua kampung teh.
Galak teh mah sahau ka dua gaplok. Dileletik teh. Heeh. Ha? Ampang leungeun sateh. Heeh. Sutija mah da premanisme atuh. Heeh. Loh, ku kitu eta jeung ku cadietna di sisi meja teh dua. Heeh. Cadietna na taku. Jang. Ah. Ieu teh sakali mah dewek teh kenangan euy. Oh, akan kepala di kenangan. Heeh. Cing saluyu, cing bisa ngigelan. Oh, cing bisa ngigelan zaman jadi gini. Hah? Mana? Gitu. Kudu ninsak mode iya weh, mode dina ngajalankeun roda pemerintahan. Hai, kumaha itu ngajalankeun roda pemerintahan. Pan aya masing-masing. Oh. Cing ngalakena, kadangu kusi. Cing tarik, kadengekeun ku batur. Kusi ibu. TVRI Bandung ngagelarkeun pagelaran wayang golek. Asa di RRI mulai RRI kerja bener so barengan ku bonang jeung Rinci jeung Gener. Gelan ka dewek dul kawi hirup teh sing waspada. Oh my god, hirup teh sing waspada sangkan teman hitung kali. Aduh ditipu kitu mah aing mau dikenangan. Iya, katipu ku aing nya. Lain eta. Ah, kitu ngaranna politik. Lobat, lain lobat. Heeh. Matak di mana aya digogoreng ku batur teh sabar. Lobatna politik teh eta. Kitu. Kabeh katipu na gaya mah. Wah, rupa-rupa panua gogoreng teh. Wah, rupa-rupa panua gogoreng. Pajarkeun aing tukang korupsi. Tukangnya. Wah, bodeg tukang korupsi geus dibuhi deui mun aing. Heeh. Lemah ta jiwana nu ngagogoreng teh. Heeh, benar. Ulah ka panguruhan kana kitu. Ulah. Sarajangna mah. Ya. Tah, didenge-denge teh dina ngajalakeun roda pamarentahan teh teu beda ti Saron gersok. Saron. Ka mana we nabeuhna teh? Bonang gambang sanosok gresok gresok kape tapi teu kapalé. Didenge-denge teh dina ngajalkeun roda pamarentahan teh tiba-tiba dikitu teu puguh igel keuneunanna. Kudu kumaha aing ngigelanana matak loba nu ngademo. Tah hareng-heng teh kudu dedengean kitu. Hareng-heng pisan eueuh tuturkeuneun. Eueuh pamuntangan. Eueuh pamuntangan. Dina hayang ditinahkeun ku indungna. Heeh. Pek. Nya, tah tiba-tiba tilu kieu, dinu bieu. Oh, rawing teh rawing ceuli jaman kiwari teh.
Pajajet kudedeleuan kan. Pajajet kudedeleuan hareng-heng kudedengean. Menit cepik ka teuih 2. Oh teuih euih maksudna. Ela. Kang. Heh. Nganuhunkeun eta Kapolda Jawa Barat, teroris tos kenging di Cibiru kan. Teroris meunang di Cibiru. Meunang Cibiru Kang, purukan teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabur hiji meunang 2, Kang. Nya ceuk aing oge. Prajalela eta teroris. Eta teh nu didoktrin teh atuh teh. Nuhunkeun. Nu dicuci otakna nuhun ka Densus 88. Polda Jawa Barat. Heeh. Gawe bareng jeung Mabes Polri. Oke, ngiring bela sungkawa. Salah sawios DPR RI saurna teh kenging musibah. Kenging musibah Kang dina parahu. Na parahu. Laut. Ai ku kitu teh meuh ta ieu euy. Yen hirup di dunya teh nya. Moal langgeng teh. Numatak cing ati-ati dina ngareupan hirup teh urang teh. Oh, ati-ati Kang, waspada we. Gening dina surat waduhe. Waduha. Walal akhiratu hurulaka minal ula. Jadi aya kahirupan anu leuwih alus tibatan dunya nyatana akhirat. Oh bener. Oh dina surat waduhe. Waduh. Waduhe walaili ida saje. Naon? Nah, mah geus ngaleuikeun lai da bisa waduhe ge. Mode urang Sunda we, rek ka mana? Tuh mana? Tapi di Betawi mah mane lu. Anger ya maksudnya mah eta kene. Oh, urang pina sebutan. Waduhe ge hartina mah eta kene. Ngan ari waduhe mah nya eta alifna digenti ku iya. Oh ku iya. Iya, na jadi harap mati teu bisa dibebanan ku Jabar, ku PS, ku JR. Jadi ha iya Jabar hae. Jadi waduhe walai ida saje. Tu. Waduhe. Dina kitab Alfiyah teh bab imalah. Leres. Heeh. Gaul atuh jete. Ku parabot pabeunang. Nya. Buan ngencreng akang nama. Gitu. Teu aing oge. Alah. Bot. Cie. Leh, saha teh? Tadi sakeudeung. Hei, Kang. Lah, tadi gunungan ka. Juragan Gatot Kaca euy. Juragan Gatot Kaca. Oh, sok ka tukang. Heeh. Bagian itu. Raden Gatot Kaca. Ye ye. Sejam munut restu ka Semar Badranaya Astra Jingadawala. Wireh, parantos sumping Raden anter jadi duta. Leres. Tetep Prabu Nalaka Suraboma kajen ansur tutumpuran tibatan kudu nyerahkeun diri. Doh, iya ge. Nya dina waktos ieu Raden Gatot Kaca. Leres. Parantos nyiapkeun pasukan pikeun ngayakeun serangan. Hengge. Ngeprek soder merak ngibing sosoderan tindak kendingane pun macan-macan. Siljang kirut sejati ning wayang menjet ladrang ke mampang agamana kaum perwira bikin yakin kesalira Tuhan sejiwanya yang ngungguling pimpela tegang apa tiba-tiba bangsa yang gagah tentara Burut niung kejam oh.
Bibilasan sabab ye kakang Prabu Nalaka Suraboma kumaha rek ngalibatkeun ulah dia bala tamtama tuh tibatan serah bokokan wa ulah kadieu wa salaku warga wa Oh iya anak ayah Indonesia. Semaka pihatur anu. Minta doa nawa. Dek maju bikin yang kalah kakang Nalaka Suraboma ia peran pesaya widi di Wabatara bagja bagja ngeran Gusti Batara sanaos kaputra dapuguh lepat lepat kantos kekupu istuning laras-laras hukum adil teh diangin istuning laras ya akan ye pamimpin teh Gusti Batara Kresna saeta pamimpin bijak teh ngajarkeun hukum teh eh eh maka pihatur Bapak Panglima nuhun pot cageur maneh aya hibar kurang Gareng demilu. Henteu. Nuju ka bengkel sia teh. Ka bengkel we. Nya. Buka konter di opo sia teh. Gawe naon si Gareng? Tambal ban. Ban naon? Bandung Lautan Api. Yuk, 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 yuk. Untung keri ketiga. Alah. Tambal ban bangkrut jika tidak ada. Semaka pihatur anom lah nuhun
pada mayunan perang Bapak Agante. Jangan kurang doa. Di mana Abimanyu? Abimanyu di mana? Di paling itu sauran. Tong. Good. Sararang ke teh awak teh dipake lelempangan coba buku dari teh pemidangan ya lengan belah kede kacida cangkel remati kokoh ini HP rana. Sudah cek kali yuk.
maya kasihan do. Di pikiran asa mimpi. Suraboma tuh ningali wala dia balat tamtama soca beureum waos kekerot nafsu kapegung kayana urang ajar tasi bangsat sadaya-daya gusti nepi ka kilat teh eta serangan di laut di darat di udara luar biasa Abimanyu sareng Setyaki paman kaula teh. Eta teh pamana Samba Purwagada. Kumaha we ulah Gusti? Kumaha parantong maneh? Hariwa. Aing tanggung jawab lamun kitu aing kabur ti pakalangan. Leres. Ulah bari layar paur ku oma. Miyuri hayam kabiri ngeplek jawir ngawang jagjang ku meyok pemedi pacok. Kehulaanan ayo. Udu miyuri hayam kabiri ngomong. Sadaya-daya bulan gusi. Mane hoge masih kade jagjang, bisa kade perang. Biasa bulan mangga. Daya tiluanana ku abdi nupaeh teh. Kunaon? Di ketepea. Kusiki muncang, eta nya oge. Kukuhel kepencen nomor mo. Iya. Awas, awas, awas. Halih, halih, halih. Mangga kulan gusti. Hei, Gatot Kaca. Ayo kurang cepat petualang cik. Ayo. Ah
atuh. Nuno, nuno, nuno. Singgah cing puas mang. Hayang ningah si lalaka Suraboma nepi ka bejad huluna. Nanginya kitu, sanes enteng-enteng ieu teh payunaneun teh bawa. Naon kitu? Kapan kakang lalaka Suraboma teh sakti luar biasa.